Hai, assalamualaikum. Hari ini aku mau bikin sambal terong lagi. Dan kali ini aku pakai terongnya terong hijau ya guys, bukan terong ungu. Tadi aku ke tukang sayur beli terongnya 2.000 sama terinya 5.000. Terus sama tempe juga 3.000. Kalau tomatnya mah tadi aku dikasih, kan lumayan ya buat nambahin bikin sambalnya. Gara-gara aku bikin video sambal terong, aku banyak yang komen katanya nggak enak ini itu, terus juga alhamdulillahnya juga FYP ya, siapa tahu kali ini aku bikin sambal terong lagi FYP kan. Selagi kita punya niat dan juga usaha belajar kayak gitu, ya kan nggak ada yang tahu ya guys ya kedepannya kita kayak gimana. Lanjut di sini teh aku mau ngirisin si tempenya. Tadi terongnya juga udah aku irisin, ini tempenya mau aku goreng aja ya. Direndam pakai bumbu seperti biasa, bumbu nama ngan uyah we sarang pecin tah dikeuman heula amih asin amih gurih gitunya. Tadi ge nanti abi teh tos ngumbah eta lauk asinna tos dikumbah ku abi teh bisi sangkana teh langsung digoreng langsung dipasak teh nya guys nya ku abi dikumbah heula. Tah di dia abi bade ngadamel perebumbuanna si terongna tong hilap dilebetkeun si cengek setana. Biasa abi mah mun ngarendos cengek teh da terakhiran da bisi pareurih gitu nya guys komo. Terus ngarendos cengek nage sarang cang eta teh sarang batang-batangan dilebetkeun. Amin teh nyeri beuteng teu sakit perut atau gitunya, jadi sarang bangkang-bangkang nah gitunya dipasihan we si bawang beureum tadi tos dikeuretan. Lanjut eta nanti tomat ke dikeuretan terus rendos we sakedap. Tah lanjut di abi bade ngagoreng tempe nage ku abi teh digoreng sadaya ngan ngagoreng genep siki we sapalihna mah disimpen we jang kayak deui ami haneut-haneut gitunya. Tos asak mah handapna tos garing ku abi dibalikeun we si tempena teh. Tempe mah enakna haneut-haneut dalam tos tiis mah teh enak cek abi mah gitunya. Ngomong ke dicocolkeun sambel sarang sambal terongna mantul mantul itap pokona mah. Tuh tos asak we ieu si tempe nu abi lanjut diangkat lah sasorok teh ka mana deui teh aya deui lah leungit bae aneh aing mah da sasorok teh sagala pisan kadang sok pake kursi dede sih pake anjang-anjangan gitu ameng-amengan sagala dicandakan baskom sasorok kadang kat lagi di bawaan. Aduh teuing tadi ge terina ku abi tos digoreng da lauk asin terina teh digoreng heula tos diangkat we tos asak mah ieu teh abi lanjut bade naon teh ngaranna teh eta naon teh numis bumbu bumbuna teh bade ditumis tah tuh seueur jadina ieu mah cek aya nu komen cenah ge pelit amat bumbuna padahal mah cek abi teh seueur sakieu mah atuh kudu sakumaha da terong lagi saalit nya kudu naon teh kudu kabeh bumbu diasupkeun ka dinya jeung wadah-wadahna gitu kan teu mungkin ya guys. Tuh ieu ge tos asak bumbuna tadi lanjut dilebetkeun si terongna teh. Lanjut dikasih perbumbuan masako pecin uyah gula nu kadar itulah pokona namanya pasti terangnya ibu-ibu bapak-bapak anu sok marasak mah ya pasti terang lah kumaha naon bae bumbuna tah keun we heula ti saat heula tah tos saat marada saat kopi dilebetkeun masih lauk asina da tadi teh tos digoreng ya lauk asina teh digorengna gengan sakedap lanjut teh udak aduk mie rada saat saalit ya caina teh tuh abi di tos asak mah teh bade diangkat we lah da tos asak ieu tos saat gitunya pareuman we si komporna lanjut bade dipindahkeun kana piring kusaba bade emam entos lava iya neng mau mamam iya sama apa tadi murang kali abi mah ku abi pangagorengkeun endog we di dadar lah da moal tak emam nu lada mah tadi tos asak we tuh sambal terong teri sarang goreng tempe hayu cuang emam tidak menggiurkan cenah cek menurut netizen.